Kenapa saya menuntut kejujuran, saudara? So, kejujuran adalah modal dasar keselamatan hidup seseorang. Betul? Kejujuran adalah modal dasar keamanan hidup seseorang. Sekecil apapun masalah, apalagi masalah yang besar, ditangani oleh orang yang jujur, yakin di ujungnya akan subur, akan makmur. Tapi maaf saudara, seandainya itu masalah kecil maupun besar ditangani oleh orang yang tidak jujur, yakin di ujungnya akan hancur. Betul. Tapi sayang, seribu kali sayang saudara, ketika menjamin kita untuk sebagai seorang hak pilih, musimnya pilkada, musimnya pilpres, musimnya pil legislatif, maka di sana banyak kejujuran yang hanya jadi dagangan belaka, saudara. Ketika seseorang akan mencalonkan diri jadi pemimpin, seseorang akan mencalonkan diri jadi pejabat, semua tim sukses mendagangkan kejujuran calonnya yang belum tentu menjadi kenyataan, saudara. Pilih calon ieu nu jujur, pilih calon ieu nu amanah. Waduh, cek aing tah dengekeun. Oh, siji. Cek aing teu kudu eprak. Kaberes-beres kokod atuh eprak sagarupa. Pan aing teh lain keur sulap ieu teh dengekeun heula. Aneh aing mah. Kita jangan dulu percaya, saudara. Moal aya tim sukses nu ngadagangkeun kagorengan calona, cadu aing mah. Heeh. Kunaon kutan setelah mereka jadi pejabat banyak yang bermoral penjahat, saudara. Alatan kejujurannya semu, masyarakatna konsumtif, hayang bae dibere, hayang bae disumbang, sanajan calon eta goreng patut lakuna, nu mere mah dipilih deuleu. Ente nu goblokna. Maknya hirup di Indonesia geus teu apal demokrasi atuh hirup. Pilih pamimpin teh nu mere we sia mah nya heueuh atuh. Moal wajes ka dituna oge. Kenapa di sana ada suka perpecahan, perkelahian? Ini Pak rahasianya. Satu, kita ada hak untuk mendukung, tapi tidak ada hak untuk menyinggung. Itu yang mesti kita antisipasi. Tah, urang ngadukung ka A, montong nyinggung ka nu B nepi ka Z, sabab eta aya nu ngadukung batur. Kita ini tahu mana hak saudara. Hak itu tidak bisa dijegal, hak itu tidak bisa dipaksakan, tapi bisa kita saling hormati. Betul.